Is, kunaon Mang Abret piceun? Pulung nyaah nya. Nyaah mah ka indung mah Abret. Lain kana jeruk. Ka indung bapaknya mah. Pan Anda ka dieu sia. Naon? Beda banget, beda. Anda. Hai nyaah mah heuh ka indung deui ke nyaho. Naon atuh eta nyaah masang ka jeruk. Ka indung kudu namanya mah. Allahu Akbar Angga. Pan urang tarek nyieun konten sia ulah nempas sia repes sia mah. Bebek nu dialog mah jeung si beungeut. Teuing sia mah nyaho modol nih. Sia mah repes ulah nempas. Pan bieu cenah nyaahna ka indung. Ya Allah ya Robi. Ka indung kana jeruk. Heuh nyaah mah ka indung. Salapan cabe sih. Kameramen teh ka. Astagfirullahaladzim ya kameramen dek aku cek cida-cida teuing. Aing ge nyaho nyaah mah ka indung sia teh Angga. Heeh. Ngan sia maksudna ulah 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 mangkat kalima pan dewek teh meureun. Jeung si beungeut keur erek nyieun rencana. Sia teh bisa teu? Bisa, bisa, bisa. Ngawaromal sekali sekali-kali mang nyieun konten. Ngawaromal sia. Rek ngawaromal sia. Arek. Sok cida-cida teuing sia mah ka dewek teh. Ngarungal sia hirup dipikir-pikir. Geus Oh, ceu. Pre sia Rek sekolah. kumaha urang nyieun konten kos batur nepi ka barame. Heuh pan bieu cek Mang Abret Hayo murag jeruk. ku sia. Nyaah cenah Paingan nyaah konten mah dewek ka teu rame indung. dengekeun heula paingan konten dewek teu rame-rame digagalkeun we ku sia. Pre sia sekolah. Ciwet dewek. Mana tadi?